Segeri Bangsa Mukarrabul Muhtaram Bangsa Bapak Ustaz Nanya Gerhana diaturanan kanggo memberi tausiah para jamaah khususnya nu parantos hadir di ieu pelandongan umumna kaum muslimin muslimat nu aya di Desa Dharmajaya. Makan bola tuh si ibunya. Ngopi heula, nuju ngopi heula. Dak. Oh, sekedap deui. Pak Ustadz sekedap deui. Salawat deui ibunya. Sabar sakedap hawatos capek. Wios. Atur nuhun. Sekedap kanggo sana nuju ngopi heula. Rasulullah ar-rahmatul muhda Silakan yang sedang bergabung di tab-tab layarnya dan jangan lupa mau memberikan sesuatu hadiah silakan ke tim Kecamatan Dharmaraja. Sebagai media informasi masyarakat yang berada di Kecamatan Dharmaraja yang berada di Kabupaten Sumedang. Di Cioye ya, di Masjid Nahrawi Pesantren Al-Farij Cioye dekat perapatan Cangkuang. Ini kamera saya tidak di depan panggung karena hujan muruboy, jadi agaknya nyamping di bawah saung. Mohon Ustaz anak-anak. Allah
tapi naik ke panggung. Ya, pakai kopi, gimana di sahur. Di Kajengok, Abah Madu. Penonton setia di game Kecamatan Darbaraya, kalau audionya kurang bersih, maaf sekali karena kita ambil kameranya ditodong, tidak di-input audionya karena hujan, gerimis lah hujan kemarin, gerimis kecil. Lihat penyamping bagaimana para jamaah sudah penuh. Ya, gerimis kecil, gerimis kecil. Ya, silakan bagi comment, share.
tenang teh sabar oke lah oke tadi sabar ya salam tadi ada satu lagi nih orang tiduran dia selfie tuh ada status pengawasan guys ini saya tidur Ini teh cenain pertama fotoin Mas. Kayak batin lagi. Bro, teh. Tadi dia tetan. Ini sih. lagi bunga teman main kehuruan oh yes Marhaban ya marhaban ya nur Ya, siap-siap. Pak Ustadz sudah datang. Nah, ini dia. Tanda gerakannya sudah siapa naik panggung? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan dibantu tetep layarnya dan diposting ulang agar menjabar. Padahal karet jam Videonya. 8 kurang 10. Semoga ceramah dari Pak Ustadz ini Assalamualaikum warahmatullahi pencerahan buat wabarakatuh. kita semua. Masuk diskusi saban. Sampurasun. Baik. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku kudrat jeung izin Allah urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haflah. Moga-moga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haflah anu barokah. Kuwidi jeung takdir Allah urang sadaya gempangan di ieu tempat sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantena. Urang sadar yang urang teh lain sasaha lamun teu ku Allah dijadikeun jadi saha. Para asatidah kori-koriah, mubalik-mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, bapak kiai, miwa santri, hormatin simkuring, guru wanin, bikin simkuring, ais pangampih, pupuhu lembur, bapak kades, kadus, RW, RT, BPD, LB, tur LPMD, ibu bapak sadaya nulenggah linggih dina ieu patempatan, kalayan ngabogaan pamaksudan. Ieu teh judulna teh pangaosan. Ari sabenerna pangaosan hayang naon? Cek bibir hayang ilmu, da cek hate mah hayang panggih jeung urang. Di Dharma Raja ya di dusun Sioye. Lamun cek ilmu, Desa Dharma lamun Jaya, cek Kecamatan ibu Dharma. pangaosan teh hayang menang ilmu, da ibu teh geus ilmuwan. Bu, aing ngomongkeun batur dosa. Mohon. Tuh, geus apal lu. Oke. Ibu ari popolotot kasalaki dosa. Panas kumilik batur dosa. Ngago goreng batur dosa. Mukakeun aib jeung kasalahan batur dosa. Teu eunah atuh geus apal teu eureun-eureun. Tah kusakitu ge urang teh bisa disimpulkeun yen teu saban-saban jelema boga ilmu apal cara migawe ilmu.
maka ari ilmu teh kudu cicing. Di mana cicingna ilmu? Hiji dina jasad, dua ilmu kudu cicing dina hate, tilu ilmu kudu cicing dina rasa, kaopat ilmu kudu cicing dina wujud. Jadi ilmu teh kudu cicing hiji dina jasad, dua dina hate, tilu dina rasa, opat dina wujud. Jasad, hate, rasa, wujud. Cisu sekali deui. Jasad. Di mana ari ilmu dina jasad, dina sirah? Tah disebut ngapal. Maka hakikat ngaran ilmu teh karek dina jasad mah karek apal. Apal dalil sodakoh bijilkeun dina bibir kudu sodakoh padahal ngomongna ge can sodakoh. Tah eta teh artina ilmu karek sama sirah jeung bibir. Apa nu butuh narang nu susah ngajait anu teuteuleuh bere oncor ka nu poe ngahudangkeun anu labuh ceuk bibirna tapi si eta tutulung ge tangan. Dusun coy. Apal ibu oge kasaraki kudu hormat tapi duit leutik mah jadi. Tah berarti ilmu teh karek sama sirah jeung sama bibir can katempo dina hatena. Maka ragragkeun atuh ilmu teh kana hate. Lamun ilmu geus kana hate beuki luhur ilmu beuki era. Lain era ku batur tapi era ku ilmu sorangan. Maka hakikat jelema baroga ilmu tuluy pasea teh eta teh teu eraeun ku ilmuna teh. Naon sababna? Eueuh kitab hiji-hiji acan, eueuh hadis hiji-hiji acan, eueuh ayat hiji-hiji acan. Yen urang kudu pasea jeung sasaha. Tuh pan Quran mah nerangkeunana ge kudu nyaah jeung asih jeung deudeuh. Tapi naha nu boga ilmu ngadon pasea berarti si eta can era ku ilmu eta sorangan. Maka ilmu teh kudu cicing dina hate. Tah lamun ilmu cicing na hate maka nu bakal robah teh lain awak, nu robah teh hate. Mata lamun ilmu karek cicing dina sirah dan juga robah teh awak tiung gunta ganti baju gunta ganti ngan hampura hate macan ganti-ganti. Kumaha we ibu pan ibu ge senen warna bodas ngaranyu bodas kabeh salasa hejo kabeh robo beureum kabeh pangajian ustad itu didatangan ustad ieu didatangan majelis itu didatangan karek robah saragam ari hate robah can sok rumah sakit tamata ilmu teh kudu ngarobah si hate nu sanyana nu pedit jadi balageur nu salah jadi daraek nu goreng jadi alus nu teu balik ka salaki ku ilmu kudu jadi alus ka salaki. Nah deuk dihargaan kumaha salaki urang ku batur damun ku pamajikanana henteu matak samemeh dihargaan ku batur salaki urang teh hargaan ku awak urang matak wayahna bubar teh dieu geuwat salaki tangkep aya tangke salaki bakal nanya kunaon ai mamah make jeung lebay tobat. Mata lamun ilmu geus cicing na hate nu bakal robah teh eusi hate. Bakal era gedong sigrong lamun eueuh nu nganjang era kunaon batur make jeung aremu nganjang ka urang da lain teu kabita ku gedongna ngan boa beungeut haseum pamatu. Era boga duit loba ge nama ke jeung era boga duit loba sieun yatim teu katulung sieun miskin teu kabela sieun jompo teu kabere tambah jelema nu loba duit bakal siap babagi ka sasama dina hirupna. Naon sababna era ku loba duit ieu mah geus loba duit ngadon sombong teu gablek ka kenyos komo loba duit gedong sigrong BLT hayang nu kitu mah geus teu eling nu kitu. Gedong boga, sawah boga, duit boga, kuduna daek mere, lain hayang dibere. Ieu mah nu beunghar menang BLT teu hidem. Dan nu beunghar mah kudu mere, lain dibere. Matak lamun dina riungan ieu aya jelema beunghar menang BLT, wayahna isuk datang deui ka RT deuk nolak peuting ngadenge ceramahna kagerahana, yen urang mah jelema beunghar kudu mere, lain dibere. Wayahna pamikeunkeun ka si fakir, pamikeunkeun ka si miskin, juga ditu Mama Ridho, tah eta nu disebut beunghar teh. Di dia ungguk jeung koprok datang ka imah salaki nanya di mana tadi pangaosan menang naon kieu Pak. Yang urang teh pan menang BLT bari urang teh jelema aya tawayahna ceuk ustad mah kudu dibikeun deui ka fakir miskin kumaha ceuk salaki ibu tong didengi ustad gelo kitu. Jadi anger ibu teh bakal boga musuh saha salaki. Tuh lamun ilmu geus cicing dina hate bakal peka. Nu katilu ilmu cicing dina rasa batur rasa urang nyeri batur nyeri urang bingung batur bingung
urang mata jelema nu boga ilmu tong lalajo ceramahna tong lalajo ngapalkeunna tah jelema nu boga ilmu geus cicingna rasa mah tempo tindakanana memperlakukan batur teh seperti memperlakukan dirina mun urang lapar hayang dahar batur geus sarua lapar teh hayang dahar atuh kudu bagus namun urang boga imah butut tuluy batur boga imah butut urang ge hayang boga imah alus nah dan nu jompo ge hayangan boga imah alus matak dareg saerwe ngariung 100.000 dekul jieun imah jompo tah ladang ngaji teh kareret jeung katempo jeung karasa ayeuna mah ladang ngaji teh naon beda jeung orai ganti kulit ngaran anggar orai pengajian teh ganti tiung ganti baju ganti ustad ganti majelis ari hate teh ganti-ganti engke demo ayana kudu hormat ka bebengok orai naha akur gitu euy maneh teh urang al marifat ya coye kaopat ilmu teh kudu ngawujud keun bae ibu teu apal dalil keun bae asli keun bae ibu teu apal dalil keun bae da geus kolot ngapalkeun mah kanting tong ngan geus lain mah ilmu kudu ngawujud mun bibir tong sok ngomongkeun batur mun panon tong rurat-rurat kana kasalahan batur mun ceuli tong resep gosip mun hate sing nyacas bodas mun ngalengkah tong hayang kana salah tah ilmu geus ngawujud dina awakna sanajan si eta tara pidato tara ceramah teu katempo muka Quran teu katempo muka hadis tapi tatangana nyerehet ku bibirna tah eta ilmu sabenerna wow well good adiana well good bagus bari marane hanana tuh ngawujud ilmu teh bahkan make baju ge era jalma nu boga ilmu ku baju geus era tiung de naik baju de naik HP Oppo sing gablek ka era kana hutang para loho aku sak arah ku kayaknya mata kusuk teh antaranya tuh sehingga jelema nu boga ilmu jasarna, hatena, rasana, wujudna kakara disebut al ilmu nur, ilmu teh jadi cahaya di HP wae di Ibu cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Can bilir. Bisa dirubah. Kira lamun ditanya ibu cinta ka Nabi Muhammad? Tah lamun ibu cinta kuring nanya, naon buktina? Ari bibir cinta ka Nabi Muhammad aya jeung tatangga sok pasea, na Nabi ngajarkeun pasea. Ari bibir nyebut cinta ka Nabi Muhammad, ari ka yatim ngantep, nah aya Nabi ngantep ka yatim. Ari bibir nyebut cinta ka Nabi Muhammad, ari jeung dulur teh akur-akur, nah Nabi ngajarkeun jeung dulur teh akur. Ari dina bibir cinta ka Nabi Muhammad, ari ka salaki pepelotot, nya memangna Nabi ngajarkeun pepelotot ka salaki. Jadi cinta ka Nabi teh geuning sama bibir can aya tindakan. Teh, rumah sakit. Kade dina bibir nyebutkeun cinta ka Nabi Muhammad ari boga harta geuning pedit. Nah, hate nyebut Nabi Muhammad ari hate jadi si korun. Aduh, dan umur jeung pedit si korun. Nabi mah bager, Pak. Lamun urang nyebutkeun cinta ka Nabi Muhammad, tuturkeun bageurna, tuturkeun alusna, tuturkeun hebatna, tuturkeun akhlakna, tah kakara disebut cinta ka Nabi. Ieu mah bibir cinta Nabi, cinta. Nu yatim diantep, miskin diantep, jongkok diantep, udunan rajaban cetek 5.000. Cinta Nabi tapi hati jadi si korun. Cuaca emang sedang gerimis. Geunah sareng kieu kasih niran kami. Bermanfaat yang kami. Cinta ka Nabi ibu cinta. Tapi nah sok sombong dan sombong mah Fir'aun. Semua lapisan masyarakat. Ari bibir ngomongkeun cinta ka Nabi Muhammad, tapi geus salat asa aing pang salatna. Boga kongkorong lempang dorko hayang kadeuleu. Boga pinggal digibri-gibri hareupun jelema nu sangsara. Ieu teh 40 gram ti salaki kumasia ieu meh. Dan nu sombong mah Fir'aun lain Nabi Muhammad. Mata cek bibir ngomong cinta Nabi Muhammad, kuring nanya, mana bukti? Cek ibu teh buktina cinta ka Nabi Muhammad na sholawatan. Oke, iya. Dorong sholawatan di alus-alus. Ngan lamun sholawat alus dina ucapan, kudu alus oge dina perbuatan. Urang ali sholawat dilakah dilakoh, tapi lakoh oge ngalenek batur jeung ngahina baturna. Berarti anger sholawat karek semat bibirna, can berselawat jeung si hatena. Wow. Bari eta. Ari sholawat mah santri ge bisa dia santri anu ngaji di Dario. Ibu ge leuwih pintar santri ieu.
Bab salawat wassalatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah sisa salatullah salatullah ala yasin. Entong nanya batur, nanya awak ibu genaheun teu? Genaheun. Tah, lamun genaheunana maca sholawat, bareng jeung akhlakna atuh ngeunahna maca sholawat, kudu ngeunah ucapan saenggeus maca sholawat. Ulah sholawat digenah-genah jeung tatana pasea, jeung dulur teu akur, ka batur ngaledek wae, berarti sholawat hanya sebatas di majelis teu dibawa ka imam. Hartos aya makna lahir, aya makna batin. Termasuk ibu di jilbab, ai makna lahir mah ieu teh sarole. Makna lahir mah ngan hayang tepung jeung salakina. Dan nyaho salahna ibu mah iwati salaki ibu. Di jilbab. Tah wayahna atuh jilbab teh kudu ulah ukur makna lahir, kudu bareng jeung makna lahir. Lamun ibu di jilbab, maka batin ge kudu di jilbab. Bibir tong ngomongkeun batur, ceuli tong resep gosip, panon tong popolotot. Pan loba jilbab ngaguyupuk tapi padengkrang ka salaki. Pan loba jilbab ngaguyupuk kana gosip bareuki. Pan loba jilbab ngaguyupuk teu kaur batulieun kasalahan bibir galih ngagogoreng batur. Berarti si eta di jilbab lahirna can di jilbab ke si hate nu sebenarna. Aduh. Komposin maki kira lama itu maksudnya satuju gitu lain ku satuju kuloba heuma patak nah cek kuring dia ulah wa ke ujug-ujug surga we karek pangaosan tah jieun dina hate surga ala bidzikrillah tatmainnul qulub hate bakal jongjon lamun hate ngait jeung pangeran berarti hirup teh kudu bareng kudu sareng lalayeutan jeung Allah salalawasna bareng jeung Allah hayang ka surga. Ya waktu atuh da ngomongkeun batur kumaha nu maot teu ngomongkeun batur. Kerjudang jadi bener si eta maot teu kabayang ke ditanya anu buka naon maneh. Moal tujuh ditonyok langsung ku malaikat. Mata Nabi mah geus mere Al-Qur'an mah geus mikeun Islam mah geus nembongkeun jelema nu pisalameuteun golongan mana golongan Nabi golongan sahabat golongan tabi'in teh anu pisalameuteun golongan nu picelakaeun Firaun Qarun Abu Lahab Abu Jahal geuleuh ibu ka Firaun geuleuh rujit ka Firaun rujit Firaun mana mu di Mesir ari sifat aya di manehna geuleuh ka Firaun bari Firaun geus maot geuleuh ka Firaun bari Firaun di Mesir waku henteu tatangga lain tah kudu geuleuh mah ulah kana wujud Firaun da jelema sarua geus maot di ongko tah deuk geuleuh mah kana sifat Firaun nu aya na awak ibu mata ibu geuleuh ka Firaun pika geuleuh sifat Firaun nu aya dina awak sorangan naon eta sombong kata balik ke dia mun keur sombong aduh aing jadi Firaun kitu kahartos geuleuh ibu ka Abu Lahab geuleuh nah mah pijeun geuleuh tukang ngadu domba osok ibu sok ngadu domba osok nah geuleuh ka Abu Lahab tapi sifatna aya na awak di dieu tapak ulah ngajul bentang ku asiwung da moal nepi ulah nyeduh ka langit dalam mokot kana diri korehkeun nu deukeut bae cirina satantung diri aya saha jeung ti mana golongan jalma nu pisalameuteun ku Allah geus ditempokeun golongan jelema nu picilakaeun ge ku Allah geus ditempokeun tinggal urang bertindak aya di mana nu pediet Firaun nu pediet Qarun nu sombong Firaun anu sok ngadu domba Abu Lahab nu gede wadul Abu Jahal cilaka kudu luhur-luhur teuing ngaji mesti teu kataekan eta. Bener? Sadio kana bagong haram bagong teh. Nyaho urang ge teu meunang di dahar ku umat Islam daging bagong teu meunang. Nah haram. Heueuh daging bagong teh haram, tapi aya nu leuwih tibatan dagingna sifatna. Ai sifat bagong nyuluduk. Mah geus tong senam bapak teh teu ridho lamun awak mamah ditempo ku lalaki sejen kumaha jawabanana nah ada ke geus alus awak nu keur sia keneh nyuluduk geuleuh ka bagong tarana dari bagong oke
sekarang ada lagi bagong, siap. Haram bagong, oke. Kubu Quran yang hadisna. Tapi kade sifat bagong aya na awak urang. Tah eta nu leuwih haram nu aya na awak urang. Sadio teh da. Mata mah gugu gara masalah kita le nyuruduk wae teuing. Oh, bapak umut-umutan. Da geuleuh atuh aya kana bagong geuleuh, aya kana daging bagong haram. Memang heuh haram ulah didahar. Ngan kade sifatna aya na awak urang. Bener. Ternyata Allah teh nyampekeun sasatoan teh geunya pelajaran hirup. Geuleuh ka anjing, golo, najis mu golado, nepi ka anjing di baledog jeung di posprit. Padahal mau ulah kitu da anjing ge dadamelan Allah, geura baca ku asma Allah atuh Iqra bismi rabbika ladzi khalaq. Iqra geura baca bismi rabbika kalayan nyebut asma kami, asma Allah. Khalaq nu diciptakeun anjing pan diciptakeun ku Allah. Heuh baca ku asma Allah, tong digebuk, tong ditengeul, tong dipalengpeng, tong diposprit dadamelan Allah. Baca ku urang ku asmana, ternyata di balik anjing teh ibu bakal era ku sakadang anjing. Kalau mana orang era ku anjing, sanajis najis nabaham anjing bisa dikumbah ku 7 kali make taneuh, tapi najis nabaham manusia mun geus nyerikeun hate batur leungeun pantal awak padeukeut, hate rujak saumur-umur, cai mana nu bisa nyeuseul kana anyerian batur. Lain wel mikir. Najis ibu, najis bapak, najis kuring anu kaluar tina ucapan leuwih najis tibatan anjing. Anjing mah bisa dikumbah ku 7 kali make taneuh, tapi najis nabaham manusia mun geus nyerikeun hate batur, lautan nu sakitu legana beakeun caina seuseuh ka jadi batur nepi ka kiamat moal pernah aya beresna. Nami hoyong ribom ku hadiah ke penonton. Ini mah teu kaur batur beungan. Mah teh goyo deui. Kaur batur majuna usaha kayak bakal bangkrut gitu. Da jelema geus kotor hate mah hampura, kotor hate mah hese diseuseuh. Kotor bibir mah kajen ngomong kasar bisa eureut. Jelema geus kotor hate mah lemes bahasana tapi nyungkelik. Di mana kamari? Anaosan sa ceramahna nanagerana uyuhan. Hate goreng batur. Bener? Kabisana teh kitu we ngomentar batur. Kalau bah manehna hese. Kumaha urang mun eleh Persib, balik Persib, taucrug Persib, tebalik Persib. Cobaan yang ke-11 tuluy mengbah jeung Persib, moal 100-0. Artinya orang lain pelaku tong sabloba ngomentar kanu ngalakukeun ta ieu santri hadro alus nadana bener tepakna loba cek nu goreng hate tepak kitu mah aing ge bisa sok ka dieu sok moal teu totos tah mabak umat Islam kudu hate bersih ngarah teu loba ngomentar ka batur dadeg-deg ngomentar malin ka batur komentar mah awak sorangan dek Firaun dek Abu Lahab dek Abu Jahal ternyata lain itu. Aya di dia kamu. Sampai cobaan situ percaya. Nabi Allah boga pemajikan jahat kan aya. Dusun Cioye. Nu kasaratu bagian retakan. Ya, dekat perapatan Sangkuan ya ada pesantren Al-Marifat. Sok rumah sakit. Kata alun Daramareja. Si Jawa Barat tenaga aya oge salakina jahat, pamajikanana soleh, saha eta Firaun jeung Siti Asia. Teu aya di urang teh. Nah. Teu aya. Aya sakedik. Nah kuring teu make dalil make fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah nyiptakeun dua jalan nu berbeda, nu picelakaan jeung nu pisalameteun. Tak urang mah hayang salamet atuh tempo sejarah Nabi Muhammad, sejarah Abu Bakar Siddiq, sejarah Utsman bin Affan, sejarah Ali bin Abi Thalib, sejarah Imam Syafi'i, sejarah Imam Hambali, dina kitab Sirah Nabawiyah baca kabita salamet. Ieu mah dibaca Firaun, Qarun, rujit ka Firaun, geuleuh ka Qarun, tapi pedit ditunggut wae. Bener. Paingan atuh bulan raya Agung sok aya kurban. Ai kurban teh mencit ingon-ingon, boga domba kurbankeun, boga muning kurbankeun, boga sapi kurbankeun. Eta mah babari teuing. Mencit domba enteng,
Mencit sapi enteng, mencit muning enteng, nu susah mulai mencit domba, tah mencit sifat sato nu aya dina awak sewang-sewangan, gerak parencitan sifat sato. Ai sifat sato sarakah. Harta geus boga, imah geus loba, mobil geus aya, masih kena nyapluk hak rakyat leutik. Monyet. Jabatan geus luhur, harta geus teu kahitung, tanah lega, gedung sigrong, mobil marewa, tapi korupsi wae tina hak rakyat nu leutik. Oh monyet tuh kitu monyet. Pan monyet masyarakat, bener Bu? Balikeun ka awak ibu, osok sarakah. Duit aya, dahar 3 kali, baju gonta-ganti, imah alhamdulillah, tapi naha kalau bah udunan ke kamar ini selekete 2000. Bakal ditampi. Iya mah di sini randa kalau beberapa kata kan. Nah, ibu kasih di randa teu amok. Nah teu amok. Oh da rumah saya gitu mah bayar. Aduh, ampun. Iya, kadang-kadang nu katempo ku urang pikasieun. Tapi lamun geus robah jadi pikar sepeun. Contona hileun. Ini yang banyak bertanya. Hileun pikasieun. Nah cepat dilatangkal. Teu dahar teu nginum. Urang osok teu dahar teu nginum. Osok sagedeung deui bulan puasa. Nahan lapar jeung dahaga. Iwal magrib diperbolehkeun kitu. Tah hileun ge osok puasa sabulan. Nah cepat teu dahar teu nginum. Muntol dirina, bijil hawa panas. Tina hileun nolol jangjang lahirlah kuku. Padahal karena hileun urang sedil, karena hileun urang geuleuh, tapi urang resep karena kukupu, padahal kukupu sumberna tina hileun. Tah ladang maca Quran, ladang maca sholawat, ladang pengajian, ladang tawasulan, ladang yasinan teh kudu bisa ngarobah awak jeung hate. Lain jeung tarareda teh awak we jeung glowing. Ari hate posting ulang tep-tep layar. Beungeut glowing hate poe jamotrot we. Bagian live ini. Asa teu ari di bedak Ini sudah memberikan gift. Waduh, terima kasih kalau kepada ngene Paus. goreng amis mudi, goreng beungeut. Nah, alus hatena leuwih alus daripada glowing beungeut tapi hasil pamatu hate geuneuh. Saban. Bu Haji tah keun acara ieu disingeureupkeun kudu hate geuneuh, moal teh cepeng-cepeng. Dicoye. Hate geuneuh. Cangkuang. Bener. Lang bayah. Mata tugasna agama teh lain ngarobah awak, ngarobah besi. Hate. Sok, ngarobah hate. Nu kedit jadi bageun, nu kedul jadi dae. Tah, kayaknya ieu bapak-bapak kana rieu. Jadi aya pesantren, jadi aya masjid. Engke subuh tinggal di wakafin. Nah, amin. Berarti kaciri kosong kene. Tuh, geus kaciri nyebut amin oge seolah-olah ngadoakeun. Engke masjid wakafin. Nah, apa robah nu kedul jadi dae. Palingan atuh Islam sok nitah ibadah. Ibadah haji jeung ibadah umroh. Kawana ibadah haji ka Mekah. Aya Mekah disebut tanah suci. Keur alat keur nyadiakeun kabersihan hate. Indit ka tanah suci, gara bawa kasucian tanah suci itu karena awak urang. Bila foto sangawaler dari anu nonton tidak ini tidak konsentrasi ya. Atau ini dicoyah ya maksudnya di pesantren Al-Marifat masjid. Ini kata tanah suci maka balik kudu cicing dina alam kasucian. Ieu mah ini kata tanah suci ari balik di tanah kuburan. Ai tanah kuburan dikasieun nya. Haji-haji hasil beungeut. Jadi tanya masukan osok nemalan si eta amin jadikan tanah suci atuh tanah suci maka balik kudu cicing dina kasucian. Ulah ini ka tanah suci ari balik jadi tanah liat. Mana buktina eta haji adalah ka masjid. Nah jadi tanah liat. Di urang aya masjid disebut naon Bu? Baitullah. Bener teu? Sepakat teu kabeh masjid teh disebut Baitullah, bener? Ibu der kawin, ibu der rumah tangga, can boga imah, cicing di imah mitoha, sanggup teu pasea hareupeun mitoha. Henteu. Ayeuna Baitullah, masjid adalah Baitullah, bumi Allah. Nah, di masjid lu kene tara.
Marubutkeun usuli jeung tu usuli, kunut jeung tu kunut darbana teh di masjid, teh era aku ngomong baitullah. Hareupeun mitoha wae pas ya bapak bakal jempe, ibu bakal jempe. Nah, era aku mitoha da imam mitoha. Ieu masjid disebut baitullah. Nah, burger wae. Kudu era ku ngaran baitullah atuh euy. Da baitullah teh lain alat keur pasea, mata bejakeun ka jelema nu pasea. Bapak dulu kan ting menang. Ada payangan sekal mukolot ulah nuduh anu jauh ulah nyamak anu anggang korehkeun nu deukeut bae sehingga satantung diri aya saha jeung teu mana. Tuh na awak urang mah aya saha. Lamun jelema aya harta ngadongeng ka itu teh harta. Kalau abdi aya na Sumedang dina harta aya tahu. Jeung duren mata kisuk teh diomongkeun ti mana ke Sumedang mau naon duren jeung tahu kitu. Proposal. Dah hate jalma gumantung tina karos. Ibu resep ka salaki bageula ke bobogohan sok ngadongeng jeung babaturan teu boleh si eta we. Tah ieu geus rada geuleuh nya geus teu ngadongeng lagi. Geus apal bau hangrutna. Tah cing urang loba hate urang teh urang loba. Aya saha hate urang? Lain aya harta, lamun aya harta maka jelema mudah-mudahan harta bakal capek ku hartana. Cing atuh harta teh alungkeun ka akhirat. Tuang sapoe ngan 3 kali. Taruang 3 kali. Sapiring. Baju buta ganti. Imah bararoga. Ieu anu ku urang dianggap penting teh ukur dahar 3 kali, baju buta ganti, imah boga. Ngan lamun aya sesana punten eta lain urang. Bu Haji barang tuang urang citaknya, Bu Haji jeung Pak Haji barang tuangna sabulan teh paling 2 karung, bener Bu Haji? Ngan sakarung. Tah ngan sakarung, sedengkeun harta Bu Haji teh per bulan leuwih ti 5 karung. Punten berarti nu 4 eta nu saha? Diteuneun jadi bulutan, dituna ku hileul, diteuneun jadi kabul. Tah berarti nu 4 lain nu Bu Haji, tapi nu 4 teh aya titipan Allah diuji ka Bu Haji. Tah Bu Haji beunghar, Pak Haji beunghar, ngan bayahna ku heret nu miskin, sabab nu miskin mah saduap ge nepi ka berharga. Nana gerhana, barang daharna sapoe 3 piring, tuluy di imah teh aya 4 karung. Ai kuring barang dahar teh ngan ukur setengah karung, berarti 3,5 karung lain kuring. Nya harta teh ukur titipan. Mun jelema teh saladar nepi ka dinya nya euy. Kadengkeun ceramah jelema eta mah tuh beak harta urang. Juh, da geus modal beak. Lamun ti ayeuna dialungkeun ka akhirat dalam kesadaran, bener euy ceramahna dek mere ka yatim, mere ka miskin, sakedeung deui Ramadan, Pak Haji, Bu Haji eureun tang usaha moal burung kacumponan, tapi keur jompo Ramadan ka hampura, teu usaha moal kacumponan, mata Bu Haji isuk mendatangan nu jompo, geus tong usaha. Sabaraha dahar? Sakarung. Deureuna sabaraha? 30.000, 3 kali 3 800. Tah bea sakarung duit 800 tong usaha. Puasa we. Kumaha ceuk Nabi? Jelema nu ngajamin jelema nu berpuasa maka puasana ragram pahalana ka jalma anu barang bere nyadiakeun keur buka tiraku teu kabita ku perkara eta. Ya cik urang hese dengan Islam nu bener teh. Ada Islamna karek na bibir. Ari ongkoh agama Islam, ari teu pasea wae. Nah agama nu mana nu tah pasea? Gambar cakap sakieu. Lurah. Terus terang. Allah atas nama agama gurger jeung pahereng. Agama nu mana nu teh pasea? Siap nuhun informasi. Mata ayana salat, ayana zakat, ayana saum, ayana ibadah haji teh eta teh laku lampah urang kudu tuluy. Ayana salat, naon salat teh Bu? Ayana salat berarti pagawean saenggeus salat, sidqul qauli alus ucapan, layyinul qalbi leuleus hate, tarku ma'asi ninggalkeun kadarakaan. Sabab ngaran salat nu bener adalah tanha anil fahsya'i wal munkar, ninggalkeun perkara keji jeung munkar. Tuh geuning salat teh lain sabatas Allahu akbar ruku jeung sujud, tapi beres didinya hiji jaga ucapan. Sabab salat boga arti sidqul qauli alus ucapan, layyinul qalbi leuleus hate, tarku ma'asi ninggalkeun kadarakaan. Mata bubar salat anu sok ngagosip jempe. Terus ditanya ke tetangga, nah aman dijempek sholat.
Lainul qalbi jelema salat leuleus hate, dihina, diledek, dicaci, dimaki, moal kasigeng, naha, dihina ngadon seuri. Nama jeung seuri aya hikmah di balik eta. Mulyana urang di akhirat lantaran hinaan batur. Tapi sabalikna jelema nu ngahina urang, keur ngahinakeun dirina sabab geus ngahina ciptaan Allah anu ngadamel. Heuh naha atuh ngarti tapi naha atuh aing negeur teu. Teu sakabeh jalma apal ilmu, paham ilmu, nyaho cara gawe. Mata anu nyaho cara gawena tempo ku ibu. Aduh lucu na biar tikarat. Mun ngomong taranyikeun, mun nyarita tara ngajar nasehat. Nah, wudu dipraktekkeun dina hirup. Maka nu katilu ladang salat teh tanha anil fahsya wal munkar, ninggalkeun kanarakaan jeung kamaksiatan. Bu aing ngomongkeun batur dosa. Tah ibu salat. Eureun atuh. Ai pedit dosa. Bari aya dosa mun pedit, teu nulungan batur teh dosa. Ibu salat, tah tina salat teh kudu bageur atuh. Ya, cikurang di salat teh gawe. Da Bu Haji, Pak Haji mah bageur begitu nawaran dure. Ada kebon duren, teuing Bu Haji teh cenah mah ieu. Aya cenah bako telepon bapak, cing di bapak urang dibere bako aya urang teu dibere duren. Bebas duren. Abah duren. Sayang bener Banyak bakal itu ada duren di muacannya. di rumahnya di Ciboye. Dina salat teh geuning aya nu kudu dipigawe, alus ucapan, leus hate ninggalkeun kana rakaat. Ayeuna tina wudu nama wudu teh ukur ku cai, dekul ke kamu kesrot beres dekul salat ukur kitu lain Bu. Ai cai teh cai mustakmal, cai suci dan mensucikan. Da cai nama suci, mantap hate urang nu bisa disucikeun. Mata ibu wudu, ai wudu teh ketemu, maka lamun jelema wudu ku cai anu suci, sucikeun atuh ieu tah ucapan. Ulah nepi ka kaluar bahasa nu matak ngajenikeun batur, nyigeun batur, ngategenakeun batur, ngarenahkeun batur, ngarulujit batur. Pan wudu teh ketemu ku cai suci, maka lamun cai ieu suci, maka bibir ge kudu cicing dina kasucian. Atuh. Oh wudu ketemu bubar wudu wae ngadek batur. Tuh karek teu bener sih. Beren manehna. Tuh juga ada rame kata maneh sok kitu geus. Di komentari apa gampang. Ibu rarai di wuduan, 3 kalinya. Naon teh maksud wudu teh? Rarai wudu teh ku cai bersih dan membersihkan, cai suci dan mensucikan. Artina ieu rarai nembongkeun nu bersih nu kumaha? Lain nu glowing cer, nu bersih mah nu marahmai, amis budi, somea, dareh alus budi hade basa. Teu boleh kasaluhureun hormat, kasanapeun nyaah, Ibu Daramang, Bapak Sarehat, punten kalangkung, widi abdi. Genah lalajo jelema kitu, tah eta wudu teh euy. Ieu mah geus wudu hasem beungeut ditanya ku salaki kunaon mah nyaho. Di Dharma Si eta mah wuduna kudu asupan di jalur sumur di dusun Ciboye. Nerjamahkeun ti mana cing ieu kuring? Tina cahaya wudu. Engke Nabi Muhammad mengenal ibu mengenal kuring nu katempo iwan 2. Hiji nur cahaya. Cahaya naon? Cahaya wudu. 2 tapak sujud. Gerimis. Tapak sujud. Garaduh tapak sujud cing ya. Kalau mencan gaduh, engke pas sujud gosok-gosok. Marukanana beureum tapak sujud eta. Lain keceu. Tapak sujud disebut asar. Ari asar teh artina tapak. Jadi tina salat, tina zakat, tina saum, habar haji kudu aya tapak kana akhlak. Tapak sujud teh lain dia digosrok-gosrok kana karpet. Yang tambang sana ayat, di dia ayat 2 tapak sujud heuh bae, antep teh bisa dibersihan. Dan telah dihajak di gosok-gosok. Dina wudu, dina salat. Enak tina zakat, zakat setahun sekali. Idul Fitri. Unggal poe. Kudu daek barang. Da zakat menunggu harus Pak Haji zakat engke ukur 35.000. Kali 2an 70, adik anu beunghar setahun sekali 70. Artinya zakat hanya sebatas filosofi, gambaran umat Islam yang kudu zakat setahun sekali keur saha? Keur nu teu mampu. Pak Haji, zakat teh kudu geus mampu we.
aya yatim bere, aya miskin bere, aya duafa bere, guru pesantren asongan turun deui, masjid rusak bantuan, tina kadu ge moal beak. Karena kado deui. Artinya zakat teh resep barang. Kita di artian zakat Idul Fitri setahun sekali atau terlalu minim Pak. Keur bangsa jalma nu baleungan mah lah kudu geus bae barang bere, ieu pokon teh pokon. Ini masa genah we geus zakat teh bae geus engke Idul Fitri. Beureun setahun sekali asal lieur pedit sia. Terus jadi urang geus zakat satahun sakali teh masih kena aya nu kudu dipigawe naon. Heuh zakat teh mere apa miskin. Heuh tak geus zakat teh ge anger kudu resep barang. Oh, ini mata tina teh tina wudu, tina salat, tina zakat. Ana tina saum. Aya saum teh nahan lapar jeung dahaga. Ibu sadeureun deui nya, nahan lapar jeung dahaga, bener? Lapar? Engke. Bulan puasa lapar, dahaga. Batur ngarasakeun lapar, batur ngarasakeun dahaga. Artina ladang puasa teh kudu ngarasakeun laparna batur dahagana batur. Mata ladang puasa ulah seueuh sorangan kudu peduli kanu lapar ka sasama. Saha anger we yatim, miskin, jongkok, duafa, urang mah usaha ge hayang dahar ratusan ribu ge tinggal ini ke restoran, tapi si itu mah jeung hulu pedage ngarasa bahagia jeung bunga. Bungahkeun atuh ku urang kudu araya pedit teh. Ceramah kieu mah nya lamun deuk eling sakalian, deuk kasihkeun sakalian. Udah jarang ban ceramah kieu nya. Sabodo masalah asli. Nanti kita minta nomor teleponnya ya, bisa di DM saja kalau mau manggil Pak Ustaz. Dua, puasa teh nahan lapar jeung dahaga. Artina tong ngasukeun barang anu haram beh dieuna subhat teh teu meunang. Naha ieu ibu teh geus nyieun kolak ngan karek adan jam 3 wani ngadaha pan halal. Pan halal. Kolak teh halal ibu meunang nyieun ibu nah teh di dahar jam 3. Nah, engke nungguan maghrib mata jelema nu puasa mah boro-boro barang nu haram nu halal moal mungkin diasup. Maka tenang cek ilmu parekat jalma nu puasa mah moal wani barang penta naha bisi batur teu dihitung. Tah abdi dia ngomongkeun hayang duren eta mah sebatas nyarita hayang. Duren. Mertuanya. Eta mah sebatas hayang. Yang punya saudara yang gede. Apakah kuring menta? Teu heungan hayang. Kan ku sabab Pak Haji jeung Bu Haji teh sarua nerjemahkeun jeung kuring. Pak Nabi mah karek ngomong deh ya Rasul aya korma dipetik dibikeun padahal teu menta Pak. Ya Rasul aya lauk di saya dibikeun. Tak abdi ge ngomong hayang duren. Teu menta. Teu menta demi Allah. Sabab lamun menta der Pak Haji teu ridho di dahar eta duren bapak ridho teu. Aya kitu mah kuring mah deuk neangan nu ridho mata lamun mere berarti ridho, lamun teu mere acan ridho. Keren, Mbak. Itu langsung cerdas nih jelema. Ulah menta. Tuh, begitu doang. Ulah menta. Nah, hayang. Menta henteu, ieu mah ngungkapkeun hayang. Iya ya. Puasa teh nahan lapar jeung dahaga, artina ulah wani ngasupkeun ka daharan anu haram, boro-boro mah haram, halal oge can waktuna teu meunang, subhat teu meunang. Mata mun jelema puasa moal wani barang penta bisi nu merena teu ridho. Apa kalian neangan ridho. Bayeuna kemenangan, dan ridho. Ridho. Macam lamun teu beunangan, moal dibayar, moal teu ridho, abdi nu ridho bae. Kan kudu umum. Son tong dibayar, hadroh tong dibayar, tadi nyewa kursi entong, background tong dibayar, abdi ridho, ieu mah son dibayar urang teu, anggaran negara Pancasila, boga Pancasila, tempo atur sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Jadi abdi mah lain minta bayaran ngan sakadar minta adil.
Kenal kan ya? Sing adil hirupnya. Kembali lagi. Ibu kemarin di Candung aya adil mah dae. Tuh, cen. Nggak di bawah begitu. Bu, lamun ibu di Wayu, tapi adil dae. Nah, adil lur, adil. Pengusaha duren, hartana loba, sawana lega. Itu sebuah hati muni orang kasalahan. Nya cek urang ge sagagah-gagahna Pak Haji anger ku kaum ieu. Tak ada pikirkeun ieu. Aduh, jual kuring, kita jalan buku majikan. Karena ayah. Jadi ya teh kunaon bapak-bapak bersihan ku ibu-ibu pengendali sih. Pengendali nafsu bapak adalah kaum ieu. Maka amokna, geuleuna, rujitna, cuana, ngewana baik Pak dan mengendalikan bapak. Suaranya mendem. Itu akan bapak ngerasa cuek, bakal bingung dia mah. Itu mau gue genter gitu. Teman-teman dia mau hajar dan menalain pak bapak kalau menyebutkannya nu, nah itu artinya ayat tanda wik-wiu kene. Yuk. Ini ibadah haji. Ibadah haji ya bu filosofi itu. Jadi agama Islam kalian dongeng Pak, ayo dongeng mah daek dengeng tentang. Jadi agama Islam lain dongeng, tapi sejarah anu nyata zaman Nabi Muhammad jelas sekarang atau tidak? Tahu masih mendem? Mata kudu umroh, kudu haji, kudu. Ngan dina ibadah umroh jeung ibadah haji aya sa'i, aya sa'i teh ti sofa nepi ka Marwah. Eta teh lalakon perjuangan Siti Hajar nalika melaan Ismail. Ismail gogoakan ceurik aya nyusu eueuh susuna, aya minum eueuh caina, aya dahar eueuh daharna. Satu informasinya bila ada perjuangan ilmu ti sofa nepi ka Marwah. Bagus, audio tidak bagus, komentar ya. Maka Ismail cerik ngorehkeun kana hiji batu, cur darana sumur janjan aya. Informasinya umroh ibadah sa'i kuliah di sopan negeri Kalau ada mungkin ceramah dari Ustaz dan dari lanjut. Kade ilung, kade anak sing kade Ada ngopi bapak, laparna ilung melaan laparna anak, capena ilung melaan capena anak, maka kade umroh tuluy-tuluyan, ibadah haji haben-habenan, ilung jurulu cai panona, jadi hate ku ucapan tekad perbuatan anakna, eta umroh tuluy naon. Tuluy ibadah haji teh mah aya lontar jumroh. Di mana eta sejarah lontar jumroh? Nabi Ibrahim dititah mencit Ismail, maka datang iblis, cek iblis Ibrahim, tegablek cedot, tegablek kira-kira, manya aya bapa dek mencit anak, datang malaikat copot batu 7, baledo ka iblis. Jadi lontar jumroh teh baledo iblis di Arab, datang ke Indonesia, di Arab mah iblis di baledo, di Indonesia mah dikukut. Tuh, dari lontar jumroh teh aya pigaweun Pak, lain sebatas maledog. Lontar jumroh tapi balik ka dieu. Lontar jumroh teh adalah maledogan nafsu iblis, maka kalau aya haji gede amat berarti iblisnya dikukut. Berkah rezeki. Da balik ibadah haji mah hate kudu leeh, kata tangga jadi biasa, somea, darede, alus budi, hade basa, bageur ongko. Ah, setan geus ieu balik ti ditu teh kalah penumpang neangan urut ganti ongkos. Lantas resa hadiahna mana pada. Ya, falsafah cukup. Pria berkumis Tapi tipis. ngomong kenaon deui ibadah haji. Baju oge warna bodas, bener. Ibu ungu, beureum, hideum, teu payu. Di ditu mah payu teh warna bodas. Naon atuh bodas teh? Bajuna bodas, hatena ge kudu bodas. Artinya saban-saban dipake cantan itu jadi gambaran hate. Ieu ungu nah jomblo. Henteu, Pak. Dapat layarnya dan Ieu hidup nah ieu rumaha. Henteu, Bandung. Maka datang ke Arab, umroh, ibadah haji, baju teh kudu bodas. Nah, maka bodas, gambaran bodas hate, sama nu dibawa ge alam bodas, warna boe, warna bodas, maka tong sombong ku baju kone, ungu, hidung, beureum, entong, engke mah saragam barodas kabeh, nu miskin eta, nu sangsara eta, nu beunghar ge eta. Jadi ku sombong bener. Naon deui sok ibadah haji. Pigaweun di dieu. Mbak wiridan ge.
negara rawe di dan kalian ukur Nabi wir. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maha suci Gusti Allah. Gawe atuh hate ulah kotor, geuleuh rujit suang ewa sirik-sirik ulah aya. Ah, subhanallah. Cuma subhanallah dibaca batu nyen gedong jadi walu. Itu meuli kongkorong mana geus sarua meuli, batu bisa dijual mana entel. Daya tak kongkorong dina lacada dan sakone. Capek subhanallah. Amanah yang terbaru Sama di biwi. Usut Syariah. Alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah. Aku atuh ku hate sadaya puji kagungan Allah. Piceun dina hate sifat naon? Sifat ria, sifat hayang katangar, sifat hayang kapuji, sifat sombong, sifat asa ari, sifat asa pangbenerna. Piceun da alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah. Jadi urang mah eueuh hak pikeun dipuji bener. Yang sudah like ya. Kalau dipuji itu ibu, aduh ibu gelis, kumaha cik ibu? Alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah. Aduh ibu gelis mah turunan di bareta. Asa eueuh garoreng. Nah, da isu teh incuna kok tetot atuh. Masih campur. Aing mun di aral. Ketan apalkeun nu kitu nu hese-hese teuing. Kunaon apalkeun nu karena itu subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah hese aya hijab dina hate sagala rupa ge di aku padahal urang mah teu boga akul bisa dibisakeun pintar dipinterkeun daek didaekeun alus ge dialuskeun mampu ge dimampukeun capetan ge dicapetan jadi urang mah teu boga naon ulah di aku Pak Haji loba harta Pak Haji gitu Pak Haji mah ukur jadi satpam tukang parkir mobil Alfa datang Alfa dulu Lus, boga na kayo nomara Pak Haji cicing makan boga mobil mere 5.000 tah nu asli mah eta 5.000 pan mobil apa mah geureyeun kudu boga nanya bener bu boro-boro mah harta boro-boro mana awak urang ge lain urang ada dibuktikan sok sifat wajib Allah 20 wujud di tung tang ting Opak ting domba, opak ting domba, turun boba boba, boba boba, pamang boba, opak ting domba, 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 boba boba boba, boba boba, boba. Hande di handrok tanpa latihan ieu sinena alus pisan. Jeung lamun hadroh ieu diulem ngeunah maraban dengan sorangan. Kerasa pikir Allah teh nyiptakeun ibu di jero patuangan borosot budak kadunya disebut orok. Aya orok boga panon. Geus nempo acan boga ceuli. Geus ngadenge acan boga hate. Geus aya kahayang acan boga sirah. Geus boga ilmu acan boga bibir geus bisa ngomong acan ya cikurangi eta orok boga panon can nempo boga ceuli can ngadenge boga sirah can boga ilmu boga hate can aya kahayang boga bibir acan ngomong ditiupkeun ku Allah teh basiro dina panon aya panempo nya ieu barotot kieu sam'a dina ceuli aya pandenge pangupingnya dina hate aya kahayang hayang bunghar hayang ini hayang itu tuh aya weh irodat kahayang dina sirah aya ilmu tuh ngan ilmu Allah teh ibarat lautan anu lega antelkeun ieu curug kana jero laut kaluhurkeun sakeclak ilmu Allah dibagikeun ka manusia mata jelema nu boga ilmu naon pisombongeun ngan sakeclak bari sakeclak ge dibagi nah toh deuk ngaku eta nu ibu maka geuning aya we jelema teh maot tah maot teh artinya dicopot deui panonna andar keneh ngan aya nu maot nempot ceulina aya keneh nu maot ngadenge dina sirahna aya ilmu nu maot inget kana ilmu nu maot aya hate aya kahayang sugan nu maot hayang eta nu maot boga bibir bisa ngomong dicopot deui Pak maka ieu oge awak ibu tina saripati taneuh maka ku Allah teh dipulangkeun deui kana taneuh matak sageulis-geulisna ibu tong adigung modal mah ereh ku teri bangke
bagian 50.000 sakilo. Mun Saya di dieu punya aya pintar jelema bakal panggelisna, saja. maot eureun di pasar, digemuk pasarna. Teu payu Pak, maka awak urang tina saripati taneuh dipulangkeun ku alokana taneuh, tah anu aya na awak urang panon dicopot deui panempona, ceuli dipenta di pangdengena, bilieu dicopot deui kalamna, sirah dicopot deui elmuna, hate dicopot deui kahayangna, teu wala kaya manusia di dinya disebut la haula wala quwwata illa billah. Geuning Gusti abdi teu daya teu upaya iwal ti kakuatan salira, mata tong sagala diaku kabeh ge nu Gusti. Amun jelema dina harta beri di hadiah aku payung, bakal hujan, lanjut. euy. Amun jelema boga harta loba di aku bakal lebar. Jadi lebar mene duren ka urang. Ada student. Goreng deh, goreng. Siap, siap. Salah bah, duren bah. Bu Haji teh mere duren. Makanya ilmu kuring teh kieu. Maraja. Kecamatan Darmaraja. Aya milik, aya rezeki gitu kan. Aya milik mah anu geus dipiboga, nu geus katua, nu kaleueut, nu kapake eta milik. Aya rezeki mah can kadahar, can kapake, ngan geus dibikeun ka alam akhirat eta rezeki. Talamun Bu Haji ayeuna mere duren ka abdi, eta teh lain milik, geus dijieun rezeki. Sumedang. Cek Pak Haji, cek Bu Haji teh, Ustaz alhamdulillah menang duren. Ibu Haji teh apa? Di imah kuring teh sok aya nu ngarona. Sok narungguan teteh di gang kuring. Tak kuring balik. Di mana tak aya teh kali balik Sumedang. Sok aya pertanyaan mawa naon? Cek Bu Haji mah eta duren teh keur kuring. Datang ka ditu mah da kuring ge eta duren hayang jadi rezeki, hayang nepi ka akhirat. Dibikeun ka nu ngarona. Tah jadi milik Bu Haji, milik kuring, rezeki nu ngarona. Matak dua atuh supaya abdi kabeh. Supaya abdi kabeh. Dua ronda. Sakarung gitu. Orang menentang yang kedua, dia mau sakarung ya supaya nu ngarona menang. Orangnya mana? Nanti imah teh tanah ya pun bapak. Jeung aya Pang Bu Haji pernah tadi itu tatangga mah nyarek ka ambu bungkul. Karena nyusul ka imah, nah cenah mawa duren, nah kitu seungitu. Batak daripada pidorakaeun, leuwih hade entong aing dua siki mah. Jadi milik, jadi rezeki, milik Bu Haji, milik kuring, tang tuh jadi rezeki sakala. Maka aya nu urang ieu rezeki, di mana rezeki? Harta bana nu geus dialungkeun ka akhirat. Terima kasih. Aduh, kopi ini. Pak Haji boga sawah 300 rumah, moal kagarap ku Pak Haji. Teangan jalma sangsara, kan ieu urang boga tanah 300 rumah. Taklakan ku sawah ku pare 50 tumbak tambah 5 dikali 3 berarti genep kurangnya genep kurang keur Pak Haji medek mentale 2 karung hasilna keur 3 karung nu miskin dahar nu miskin make nu miskin ge barang dahar teu mikiran beas Pak Haji ge tina 50 tumbak masih kana nu boga 2 karung dikali 300 tumbak geus boga 2 dikali 300 tumbak Bu ku genepan 2 kali genep Pak Haji cicing di imah, heheotan, udud, cicing. 3 bulan geus menang 12 karung. Nu dituang ku Pak Haji ngan 3 karung, 12 sokot 3 sabaraha? Salapan karung. Geus lain nu Bu Haji deui. Nah, ari jelema masyarakat deui nya. Geuning nu dihakan lu pun sakitu lur. Mata jelema masyarakat teh monyet sia. Itu nu miskin loba. Yakin naker, nah hati dibiayaan, nah hati dibere, sedangkan urang dititipan harta, geuning dipake ku urang mah. Di Kecamatan Darmaraja desa. Bu Haji teh beunghar. Der nyeun mah 300 juta. Ulah di aku, nu dipake leuwih gede, batur nu dibikeun. Gara salah kongkong Bu Haji, kan leuwih sakitu. Ceuk aing oge. Geuning amal urang teh anger hareupeun Allah. Gede sote hareupeun manusia, hareupeun Allah mah Sudah bumbu. kasih kopi itu, aduh, kopi itu jadi anget nih. Karek Bu Haji mere duren 3 siki mah kebonannya 1 hektar atuh.
lebih dari kurang barang dari kabatur sedang kanu dibikin kabatur itu adalah rezeki ke alam ada. Wah kalau khas babarajaban mah ayeuna teh kudu nama geus kusaban aratos di masjid yasinan ngadoa tos. Alhamdulillah aya tos nya. Tuh, geus kusaban tuh hujan alhamdulillah berkah. Ngan Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali mah teueung datang bulan Rajab teh teueung. Nama jeung keung sabab Allah nempukeun siksaan ke Nabi Muhammad. Mata sokna doa. Naon doa teh? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana. Babalina wa hasilna kali ulang lagi Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balikna Ramadana wa hasilna qasidana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana teueung Pak dina bulan Rajab itu sabab Allah menentukan siksaan bakal terjadi ke umat Nabi Muhammad, tapi Allah itu boga janji tidak bisa datang ke lokasi itu salat kadua puasa man shoma Ramadan imana wa hisaban ghufirallahu ma taqaddama min dambi. Sajelema nu ngajalankeun ibadah puasa sabulan camplong bari cicing nahan lapar jeung dahaga maka ghufirallahu ma taqaddama min dambi. Allah hapus sakabeh dosa-dosana. Mata datangna bulan Ramadan urang sambut kurasa atau sabab urang rumasa laloba dosa. Harus ada puasa. Niru. Jeung insyaallah. Ai kana dosana teh insyaallah mah. Ai kana mupus insyaallah san jeung mupus. Pek parwasa. Ulah lieur mikiran baju, da baju mentari. Ieu ge alus keneh. Lain eta mah Ramadan sandatang asal laki geus ngadati ayeuna Pak. Engke mah Idul Fitri teh kurang kotolan hejo. Pan kamari bodas. Kudu ganti atuh merek asal lieur sia tah. Puasa lain babaju. Nah apa? Bu, abdi rek angkat deui sakitu anu kapihakeun boga saparan sareng sapakat mugi agung cukup lumur di masa yang burana. Ulah waka uingnya, ulah waka aya ustaz muka 2, muka 3, muka 4, muka 5 insyaallah nanti ka subuh. Abdi mah bade langsung kumaha kitu teh aya 40 menitan mah sing sarehat sadayana. Panjang yuswa sadayana. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala nepikeun umur urang kana bulan Ramadan sarta ngamampukeun ngajalankeun ibadah Ramadan. Bu Haji, Pak Haji didoakeun ku simkuring panjang yuswa para pemilik teu rezeki anggen balain jauh cobi. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala urang sakabehna ditepungkeun jadi alam padang poe panjang negara anu sampurna kalawan tepung aya dina rahmat jeung pitulung mantena aya dina syafaat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakitu kabihatur billahi fisabilillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Parantos Rengse, terima kasih yang sudah bergabung dan memberikan kip sudah mengikuti KIP 16. Terima kasih ya. Bermanfaat ceramah dari Pak Ustadz Nana Gerhana ini. Atur nuhun ka sadayana wilujeng wangi dalam istirahat. Terima kasih. Terima kasih.
Darmarja, yaitu di YouTube channel Darmarja TV. Nah, yang baru gabung nonton, yang tadi sempat nonton, nanti akan kita upload ulang, posting ulang videonya di channel kami, yaitu YouTube channel Darmarja TV. Terima kasih. Hatur nuhun kesadana, semoga ceramah ini, live ini bermanfaat untuk semuanya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya, kita tutup cukup sekian. Yang sedang berbagi komen-komen, terima kasih, hatur nuhun. Kita tutup acara ceramah dari Gus